Tante, di hadapan kalian berdua sudah duduk Mama dan juga Aa. Anu maksudna, bari masihan pewejang ka hidup doaan ku mangrupi pangjajab doa gelis kasep. Tapi sebelumnya Mama oke Aa langkung ti payun sejenedah hampura ka hidup doaan gelis kasep hampura. Hampura Mama. Lamun salami ye Mama. Yang almarhum bapak can bisa ngebagjakeun malah yang can bisa. Maka ende ku harpa banda gelis kasep. Hampura. Hampura Mama. Mama oge Aa ngan saukur bisa ngadoakeun hidup duaan. Mama jeung Aa teu boleh ngadoakeun hidup duaan mugia hidup duaan kenging kebagjaan hirup. Sareng rumah tangga hidup duaan sing janten rumah tangga anu sakinah. Mawadah turwarohmah gelis kasep. Mama bageur kanyaah Mama kanyaah Aa. Santai karang kamari, Mama ngalahikan hidup ke alam kita. Rasaan tenemek kamari, malah ku Mama dihuapa, diibaka, malah diajar lempang di aais tiga gandong ku bapa. Tak rasa gening gelis hidup ayin atas hawa malah matas pengantin. Saksana jandina denget iya bapa hidup tebisa nungkulan hidup dirapalan. Tebisa ningali hidup akad nikah. Tapi malah kudu yakin bapa ayna sedang tersenyum di alam kalanggengan. Bagja ningali nu jadi putri nangis ayah jodona. Malah sing sabar sing tawakal masih kene ayah Mama jeung Aa nu salawas nami kanya akah hidup gelis. Ayeuna kabungah Mama tembus ka langit parat kacang karasa nyurup niti salilana neng bagja. Bagja hati Mama ayeuna. Lepas sudah tanggung jawab Mama jeung Aa ayeuna neng. Lepas sudah tanggung jawab Mama jeung Aa ayeuna ngalih. Ngalih ka Akurniawan nu ayeuna geus jadi salaki hidup. Tah ku kituna kasep Aa Akurniawan anak Mama nu anyar datang. Mama jeung Aa titip malah lahir batin. Tiluhur sebut tihandap sausap dapal ayeuna Mama jeung Aa geus teu boga-boga imala. Mama jeng Aa masrahkeun mala ka Aa. Tapi aya satu permintaan Mama jeng Aa tolong. Tolong sayangi mala, pangdidikeun mala, jaga baik-baik mala. Ande juga harus bisa menjadi panutan mala sebab ande nu bakal disungkeun tanggung jawabnya nanti jeung mala akhirnya kasep. Pun kita di hidup neng gelis malah harus bisa menjadi istri yang soleha berbakti kepada suami dengan niat yang suci sebab neng surgana seorang istri ayah dina karidoan sekalinya bagi terus anu namina rumah tangga te ayah sakolana te ayah pelajaran anak turutan Mama turutan bapak nusarena hukum nu goreng nama tong diturutannya gelis kasep. Nah iya na dijurung kupang doa indung dijajab kupang doa bapak. Gera tampi hari ring dangding gelis kasep itu tingali rarai Mama hidup doaannya bari doakeun dina jero hate mudah-mudahan Mama keung kasehatan. Gelis kasep siang jeung weuh.
malah endek ngadek berdiri ah. Ulang tepangan mama. Gelis kasep ngadek di poinen mama heula. Tetep rarai mama. Iya mama. Lupa nantos gak kandung hidup 8 bulan lamina. Iya mama. Lupa nantos ngalahirkan hidup sanaos nyawa nu jantan tarohana. Mungsa ukur mama wungkul ayeuna. Bapak mah tos teu aya. Sungkem ka mama. Mangga sungkem. Teh ayeuna
geus jadi indung hidup duaan. Kadua nana urang kada sami-sami ngahormati neng gelis kasih menganggap seperti ibu kandung hidupnya neng. Mangga disun bibi kanan kiri neng gelis kasih. Bagja hidup, bagja aa. Kabunga hidup, kabunga aa. Ngajurung kebeda apikin kebagjaan hidup doa gelis kasepra. Berata yang kebagjaan hidup neng gelis kasepra. Cimata ka bunga, cimata ka sedih ngahiji dina hiji wanci. Neng, mala, hidup kena bakti ka salaki. Dibiasakan cium tangan andekna. Tahan, ya Allah, ya Robi. Mudah-mudahan rumah tangana sakinah mawadah warohmah. Neng jeneng istri anu soleha, amin. Atos neng tong lami-lami. Masih berhadapan, pegang pundak Neng Mala, sip. Supaya nengnya tidak larut dalam kesedihan, sun pipi kanan kiri, asik. Hehehe. Cipika, cipiki, nggak salah lah ya nama. Cium pipi kanan, yang kedua hola tuh ah kedua. Lain dari itu anway. Dihitung lebih katilu, siap hiji, dua, tilu, cium. Muah, muah, alah mantap. Ah pegang pinggang neng. Neng pegang pundaknya, siap. Menyilet, tahan, tahan. Cie prawedding, tahan anjir. A, ande sun keningnya, sun sayang, sun kedang hela. Lagi gitu anu aya. Kedang atuh hiji, dua, tilu, cium. Oh sayangku. Dari atuh dari. Satu, dua, tiga. Oh sayangku, oh cintaku, oh kasihku, si asih kacugak paku. Neng, tos biasa masak. Oh atos, kurang diajar masak gelanya. Cepengan ku aa, harupatna. Ayah nuk aduk korek. Korek api, ah iya. Cepengan ku neng. Aa nonggeng sakedik, nonggeng. Lain aduh nongge, iya na doang aduh. Ah, biar aku wayak iya ngus nongge. Ah, iya na tongge kan disundut neng. Sene simbolna amarah, ngus hurung tiup hiji dua tilu. Alhamdulillah, lo udah kena kipas. Cepengan, ku neng. Ah, ayah senean kene, celup kan. Pakai perasaan. Dicelup, diangkat terus ah, dicelup, diangkat ah, dicelup ah, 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 ah. Ini selebritis yang sedang viral. Oh, siapa? Yang sedang terkenal. Siapa? Tapi jadi tersangka. Hey. Nikita Mirzani. Aduh, teing. Ya awakna lo bateng dioperasi. Lain mingkin halus, mingkin parewet. Icing nini, ada kamana koyak kieu geus kaluar. Ah, nyahayang kos panganten abah. Naon? Ini celup. Kolot-kolot ayang dicelup. Yah, Nini matong dicelup. Dina
Kedeng deui ku aing di laundry tuh. Alungkeun teh karaga sih. Lain meni kusut alabatan spre si eta mah ampun ah. Ah diangkat atuh tong dikeum wae. Tos. Ayeuna potongkeun kuduaan. Nah, patahin pelan-pelan. Cabak neng ujungna baseuh teu. Gibrek. Moal salah neng, keke baseuh terus. Udah nyusuhan atuh. Potongkeun. Hiji, dua, tilu. Ah. Aa mah. Aa ih. Tong diputer-puter. Aa uset teh meni rangsak. Piceun sifat goreng urang alungkeun. Hiji, dua, tilu. Alhamdulillah. Neng udah bisa bikin sambal? Sudah. Ari Aa senengna sambal naon di Garut? Sambal tarasi. Yeay! Aduh mantap. Ah. Sambal tarasi mah tong boro dijieun sambal. Di ambuan gitu ke dedeyun. Oke A, rasakan. Parukana ke dedeyun. Cepengan ku Neng. A cepengan iya na. Endogna cepengan. Acungkan ke kamera. Ta, acungkan. Angkat A, angkat. Tabu tingali. Anu anda segede kio. Apa geuning leutik apa? Leutik soten ti beurang. Engke peuting mah segede tiang listrik. Urang diajar nutu, siap. Neng goyang, aa nutu terus. Ayo goyang, nutu terus. Ayo goyang, aa nutu. Alah. Ayo si Eta nanaon. Aron, aron, aron. Astagfirullah. Buset, modern siap dah. Was. Tidak, bolon. Saya dinilai, saya itu meni babak belur. Gena. Ya, nini deui meni ganjen, Alicia. Aduh, Gusti. Ampun, deui. Aing teh hayang ngora. Ya, ameh naon, batur keur nutu, ari maneh malah ka ditu ngagarayangan budak itu. Kasepan itu. Tos, ayeuna neng sidaku mayun kaa. Nah, sidaku dulu. Nah, urang mepeuskeun kapanasaran. Kahalangan kajeun lah. Gedeng. Ieu mana endogna? Yeah. Aa mah di cepengan wae. Tong dijieun baso aa endogna. Aa. Endog aya baraha? Aya dua. Yeah. Atuh si aa, apa eta endog mana dua? Lain, meni asap kurang kan? Ditaros, ari endog aya baraha, aya dua. Eta endog di mana? Apa mamang lengser apa naros kenu iya? Oh, pohon. Oh, pohon, ingetnya kan eta. Parang sana nu di kulkas. Aya baraha eta, aya hiji. Pastikan kan neng. Wayah nanya neng, berang-berang endog aya timah hiji. Oh. Gak penting mah tenang nambahan. Jadi sabaraha. Jadi tilu. Oh, saya hunkul. Dua anu A, hiji dari A nang ngintip. Terus dibuka sepatuna, kaki kanan di atas telur, tangan kanan di deket ragasi. Oh, jauh amat. Gitu tak. Terus tangannya ke dia, tangannya, tangan kanannya ke situ aja. Gusti. Oh udah, siap. Kesini aja, neng celana samping A diangkat neng. Sing satin neng. Sing satin, nah posisi sempurna. Siap. Tutupan batalmu, tutupan. Aku ngupas ke endog jadi oplosan. Injak telurnya pelan-pelan, nak. Ya. Satu, dua, tiga. Bismillahirrohmanirrohim. Tos. Dicuci. Cuci biar bersih. Alhamdulillah cangra, cangra. Alhamdulillah. Tos, dielap ke tisu. Siang-siang dielapnya pakai tisu. Kalau gak ada tisu pakai apa, Abang? Nggak tong pakai tisu, ganti. Pakai apa? Pakai topo dapur. Sabrangan atau apa? Tos. Dilap atau A diangkat deui teteh nak. Satu, dua, tiga. Oh my darling. Oh my darling. Nu modar teh eling-eling. Urang mepeuskeun kendi simbol permasalahan kalian berdua. Kita hitung bareng-bareng sampai ketiga. Oke. Okay? Oke. Okay. Sat. Mana suaranya dong. Siap. Sat.
kurang kenceng, kurang semangat, kan ieu teh loba. Saat kurang ngagorowok, saat mun bisa urat tepi ka pegat. Siap, saat 2, 3. Alhamdulillah, beri tepukan yang gemuruh. Iya. Ada suap kasih sayang dari kedua orang tua. Asih. Kang Ian aya. Ile. Sibuk siap tadi ya. 1, 2, 3. Alhamdulillah kali kei ke menantu sini ke menantu aka dia panganten di huapan ku aa siap hiji 2, 3 Atos, nde emang lapar de. Lain calang apna ku gede aing. Tos. Punten ka panitia nyuhunkeun samak atau nepi karpet. Kedap deui bade ngeprukeun kajut kundang. Kara-kara kana siapnya. Papayun payun silihuapan. Siap. Oke, 1, 2, 3. Alhamdulillah. Cekan ayeuna silih lehetan, silih kesedot, silih. Apa yang payun deui? 1, 2, 3. Sedong. Wah, nya lapar, nya aus ieu mah. Tos simpen. Parebut bakakak, bakakak hiji jadi dua. Panganten parebut bakakak, pegang dada sama pahanya. Hiji jadi dua. Siap? Akang gendang di betot. 1, 2, 3. Betot. Acungkan ke kamera. Nah, sadu panganjungna. Oh sami. Oh nu gaduh hulu sahabat nu gaduh hulu. Udah pasti anu gaduh hulu mah AA. Oh. Di mana-mana kada AA aya huluan. Tos, atos anu aya huluan simpen. Ta eta tawiskeun ka AA. Nyebatan naon neng? AA, Ayang, Bebep, Ayah, Abi atau Cibi-cibi. Manggilnya apa? AA. AA, turutan kieu ya. AA saling dipandang, saling pandang dong. Iset. Saling pandang. Kamera rolling action. AA. AA. Ih kurang mesra tuh. Pakai desahan romantis neng. Pakai iya teh. Gitu gitu. Siap. Kamera rolling action. AA. AA. Mau gigit. Yang mananya dulu. Mau gigit yang mananya dulu. Enak atau seri wae. Gigir wae deh garing bunten deh. Dada. Dada. Apa paha. Apa paha. Dek. Kita mau lohok wae deh. Istighfar deh. Dinde baru tahu dada sama paha. Jawab a. Dada nahula apa pahanya hula. Dada nahula. Yeay. Naon cenah bah? Kurang kenceng. Dada nahula. Oh, dada nahula. Oh. Alesana naon aya ngegel dada? Seur dagingna. Yeay. Ti
Garut mah alon-alon gitu. Seueuh dagingna. Nyaho dada mah dong iloba atuh. Yuk gegel bareng-bareng. Satu, dua, tiga, gegel. Dareukeun neng tunggir. Atos, cekap. Alhamdulillah. Mohon sataatan saweran urang ngeprukeun kanjut kundang heula. Atos ieu ti Garutnya. Bareng ngeprukeun kanjut kundang teh. Mama, dia. Yang ganti pihak Garutnya gantian siap. Kurang
semuanya berdiri. Hidupku simpel ngelepaskan japati tapi hanya sifat-japati nunggu ditiru kumala sarang bondai kahiji japati hidup bersatia ke pasangan kedua japati tara ingkar janji urang lepas japati tara ada kedaharan anu kotor anu ka opatnya japati tara poho kebalik sana oska mana wehi pernah kita balik ke tangan kita kitu dekan yang wala sarang ka ande dah runtuh terus sayunan kacai jadi salwi kadarat jadi salpak maka dikawitan kaca bismillah urang hiper ke japati na bismillahirrahmanirrahim la haula wala kuwata illa billah. Satu, dua, tiga, hibarkan. Yuk, masih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. CO2 Production.